Ayo dong rek endos. Lemberit anjing goblok teh. Tong liwa goblok. Teu sopan pisan. Kok lemberit ku aing geus dihakan? Haka ku sia. Nya. Teu sebelen. Tong bolok. Lem. Beritna ke dihaka ku aing. Deng. Goblok. Teu ngendor teh naon baju sepatu siga batur. Ngendor. Mah. Ayo dong rek ngendor lemberit. Goblok si anjing teh. Aing sarua di Indos eyang tingali wiwil aing nepi kanal ieu. Apa da aing di Indos ku lemberit wah. Mending teu jadi artis. Mending ngajahit jalan bae teu payuge lah. Tapi kesebelan jeung batur aya aduh. Sok dulur. Sudah. Mang ada lono.